Lakuan malarino Bismillahi tawakkalna ala Allah. Astagfirullahaladzim, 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 wa atubu ilaihi. Pingan niatan ngaos seurna opat perkawis, hiji niat karena Allah ngalakonan parentahan, ngalakonan parentahan. Niat micen kabodohan awak kabli supados janten salamat dunia akhirat, salamat dunia akhirat. Katilu namun tos timu niat bade dilakonan ku sorangan sareng sadaya rerencangan, sareng sadaya rerencangan. Kaopat na niat ngaos ngahirup agami na kanjeng nabi utusan ilahi, nabi utusan ilahi. Bismillahirrahmanirrahim. Aya sabaraha ari rukun agama teh, ari rukun agama eta aya tilu. Naon hiji-hijina nyaeta kahijina iman, kaduana Islam, katiluna ihsan. Naon ari ngaran iman teh, ari ngaran iman nyaeta tasdikul qalbi bima jaa bihi nabiyyu sallallahu alaihi wasallam. Hartosna ngaku jeung ngarimaku hate kana perkara-perkara anu tos didugikeun ku junjungan urang sadaya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naon ari ngaran Islam teh, ari ngaran Islam nyaeta al-inqiyadu bil ahkami syar'iyyati. Hartosna turut tumurut pasrah sumerah kana parentah hukum syara. Naon ari ngaran ihsan teh, ari ngaran ihsan nyaeta anta budallaha ka annaka tarahu fa illam takun tarahu fa innahu yaraka. Hartosna hanteu boga rasa kalengitan, rasa diuninga ku Gusti Allah. Nah aya sabaraha ari syarat-syaratna iman, ari syarat-syaratna iman eta aya opat. Naon hiji-hijina nyaeta kahiji ma'rifat, kadua iddi'an tegesna ngaku ku hate, katilu qabul tegesna narima ku hate kana perkara-perkara anu didugikeun ku junjungan urang sadaya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaopat ikrar kana dua kalimat syahadat kulisan. Naon ari ngaran marifat teh, ari ngaran marifat nyaeta ikrarun jazimun bihaisu laisa ma'ahu taraddudun muwafiqun lima fil waqi'i nasiun andalilu. Pangarti anu pasti nu teu keuna oaging si anu akun jeung buktina alasan. Nah
hate anu akur jeung pendapat Imam Abu Hasan Asy'ari jeung Imam Abu Mansur Al-Maturidi nyaeta anu netepkeun ka Allah kasifatan ku sifat 20 anu wajibna 20 anu mustahilna jeung hiji anu wenangna anu dikumpulkeun dina ucapan wujud kinamba mukhalafatul lil hawadisi qiyamu binafsihi wadaniyat kudrat iradat ilmu hayat sama basar kalam qadiran muridan aliman hayan sami'an basyiran mutakaliman adam hulus panamu masalah lil hawadis idias ta'adud ajzu wa karoha jahal ma'asamam umyun bukmun kaunuhu ajizan karihan jahilan mahitan asom amma abkam nanti Allah nami damal barang nu mungkin daya nu wajib minamal barang nu mungkin naon ari faedana iman teh ari faedana iman nyaeta al-khuludu fil jannah hartosna langgeng di surga ta eta sadayana anu tos ditetepkeun ku ulama ahli sunnah wal jamaah ulama nu kumaha anu disebut ngaran ulama ahli sunnah wal jamaah teh nyaeta ulama anu netepkeun dasar hukum syarana tina Quran tina hadis tina ijma jeung qiyas mu'tabar nah ulama anu pangkat kumaha anu bisa netepkeun dasar hukum syarana tina Quran tina hadis tina ijma jeung qiyas mu'tabar teh nyaeta ulama anu pangkat mujtahid nah aya sabaraha ulama anu pangkat mujtahid teh ai ulama anu pangkat mujtahid eta seueureun anu beunang diikuti eta aya opat nyaeta kahiji Imam Hanafi kadua Imam Maliki katilu Imam Syafi'i kaopat Imam Ahmad Hambali ari tata cara beragama ahli sunnah wal jamaah teh turut ka saha eta turut ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam andina tata cara turutna ka Kanjeng Nabi dina iman eta mengikuti faham Imam Abu Hasan Asy'ari jeung Imam Abu Mansur Al-Maturidi dina hukum Islamna mengikuti faham salah sahiji mazhab anu opat dina ihsana mengikuti faham Imam Abu Qasim Junaidi Al-Baghdadi jeung Imam Al-Ghazali jeung Imam Said Abdullah Alawi Al-Haddad laha kumaha rincianana sifat anu wajib anu mustahil anu wenang di Allah teh nyaeta hari aqaidul iman
keyakinan kanyahokeun sing enyaan mun ngaku jalma beriman. 20 sifatna wajib aya di Allah na 20 numuhalna nu jadi lalawanana sifat nu jaizna hiji jumlah 40 hiji hak Allah nu maha suci terasna ditambah deui opat nu wajib dirusul opat nu muhal dirusul nu jaizna hiji hungkul jumlah 8 nu nyusul jadi 40 hiji tambah 8 berarti jumlah 50 pasti pek sebutan hiji-hiji wujud gidamba qamu khalafatul lil hawadisi qiyamu binafsihi wadaniyat kudrat iradat ilmu hayat sama basar kalam qadiran muridan aliman hayan sami'an basiran mutakaliman ayah belanggeng beda jeung kabeh nu anyar jumeneng kalawan zatna hiji Allah dina zatna hiji sifatna hiji pada melanana kawasa karsa uninga Allah nu hirupna ngadangu ningali sasauran bukti kawasa bukti Allah karsa uninga Allah nu hirupna bukti nu ngadangu nu ningali nu dadauh jadi sadayana nu wajibna 20 Adam rudus panamu masalah lil hawadis itiyaj ta'adud ajzu wa karoha jahal ma'asama yungguk mun qawluhu ajizan tarihan jahilan maitan asom ama abkam anyaruk sarupa jeung nu anyar butuh kana tempat jeung butuh kanu ngayakeun bimbilangan zatna sifatna sareng damelna apes kapaksa bodoh maot torek lolongna pire bukti Allah anu apes anu kapaksa anu bodoh maot torek lolong jeung pirena wenang ti Allah nami damel barang nu mungkin taya nu wajib midamel barang nu mungkin
caya ngadugikeun jeung pinter bohong cira jeung nyumputkeun tur bodona wenang ti rusulna sifat manusia biasa kaya tuang leut angkat kulem saja benar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'd. Fa ya rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala al-mu'allif rahimahullah wa nafa'ana Allahu wa bihi. Kitabut Taharati. Kitabut Taharati ari ieu kitab martelakeun bersuci. Kitabut Taharati kitab tentang bersuci. Kitabut Taharati kitab tentang bersuci. Babul miyahi bab tentang air. Babul miyahi bab tentang air. Babul miyahi bab tentang air. Hadis nomor 1 An Abi Hurairah radhiyallahu anhu, dari Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Qala, beliau berkata, qala bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, fil bahri tentang air laut, fil bahri tentang laut, fil bahri tentang laut. Huwa laut, huwa laut at-tahuru yang suci dan menyucikan, at-tahuru yang suci dan menyucikan, ma'uhu airnya, at-tahuru yang suci dan menyucikan, ma'uhu airnya, al-hillu yang halal, maitatuhu bangkainya, al-hillu yang halal, maitatuhu bangkainya. Akhrajahu mengeluarkannya al-arba'atu imam yang 4. Al-arba'atu imam yang 4. Kemarin kalau dikatakan imam yang 4 maksudnya siapa aja? Yang pertama imam yang 4. Nah, ya selain yang 3 yang di awal yaitu berarti Abu Dawud, Tirmidzi, Nasa'i dan Ibnu Majah. Arba'ah. Wa Ibnu Abi Syaibah dan Ibnu Abi Syaibah, wal lafdu dan lafad lahu baginya, wal lafdu dan lafad lahu baginya, wa sahahahu dan menghukumi sahih, wa sahahahu dan menyahihkannya, wa sahahahu dan mensahihkannya Ibnu Khuzaimah wa Tirmidzi dan Imam Tirmidzi, wa rawahu dan meriwayatkannya Malikun Imam Malik, Asy-Syafi'i dan Imam Syafi'i, wa Ahmadu dan Imam Ahmad. Baik, setelahnya kemarin kita baru membahas tentang muqaddimah dari kitab ini. Kemarin dikatakan bahwasanya penulis dari kitab ini adalah seorang ulama yang luar biasa dalam keilmuan. Beliau bermazhab Syafi'i, bernama Al-Imam Ibnu Hajar Al-Asqalani. Lahir di Mesir pada tahun berapa? Kemarin? Ditulis tuh. Ya. Sekarang kita akan membahas tentang pembahasan yang pertama adalah tentang toharoh. Jadi nanti hadis-hadis yang akan dibahas yang pertama adalah isinya tentang bersuci. Nah kemarin juga telah dibahas dalam kitab Matan Ghayah wa Takrib tentang apa itu bersuci. Kita ulangi saja. Toharoh itu, ya, definisi toharoh secara bahasa adalah an-nidhafah wal khulusu minal adnas. An-nidhafah itu bersih, wal khulusu dan selamat, minal adnasi dari kotoran-kotoran. Itu definisi toharoh secara bahasa. Nah, bersih dan suci dari kotoran tersebut bisa kotoran-kotoran yang bersifat indrawi atau bersifat maknawi, alias kotor yang ada pada hati.
Nah, kotoran yang dimaksud dengan kotoran indrawi atau hissi adalah seperti najis dan hadas. Karena najis dan hadas adalah dia menghalangi keabsahan untuk melaksanakan sholat. Lalu makna toharoh juga ada toharoh yang bersih dan selamat dari kotoran maknawi alias kotoran yang mengotori hati, seperti ujub, riya, takabur, sum'ah, ya, namimah dan lain sebagainya. Itu adalah penyakit-penyakit hati yang harus dihilangkan karena akan menghalangi pahala kebaikan atau akan membatalkan, menghapus pahala kebaikan. Nah, adapun definisi toharoh secara istilah syara, ulama banyak mendefinisikan, diantaranya adalah zawalul mani'i al-murattabi alal hadasi wal khabis awil khobas, yaitu menghilangkan penghalang yang tersusun dari hadas atau kotoran. Lalu ada juga yang mendefinisikan toharoh adalah fi'lu ma tustabahu bihi salat min guslin wa wudu'in wa tayammumin wa izalatu najasatin. Definisi toharoh adalah mengerjakan sesuatu yang dengannya sholat diperbolehkan, ya, berupa mandi, wudu, tayamum atau menghilangkan najis. Jadi bentuk toharoh itu ada 4. Pertama wudu, yang kedua mandi, yang ketiga tayamum, yang keempat menghilangkan najis. Kalau wudu menghilangkan apa? Hadas kecil. Kalau mandi menghilangkan apa? Hadas besar. Kalau tayamum mengganti wudu atau mandi, sehingga fungsinya sama antara mengganti wudu atau mengganti mandi ketika tidak ada air atau tidak bisa menggunakan air. Lalu yang keempat adalah menghilangkan najis. Nah, itu adalah definisi dari toharoh. Ada juga yang mengatakan definisi toharoh itu adalah raf'ul hadas wa ijalatun najasah au fi maknahima au ala suratihima, menghilangkan hadas atau menghilangkan najis atau dalam makna keduanya atau pada bentuk keduanya. Itu yang didefinisikan oleh Imam An-Nawawi. Itulah toharoh. Nah, bab yang pertama kita akan membahas tentang air. Nah, masih membahas tentang air. Dari Abi Hurairah radhiyallahu anhu, beliau berkata, Rasulullah SAW bersabda mengenai air, mengenai lautan. Kata Nabi, huwa tahuru ma'uhu al-hillu maitatuhu. Laut itu airnya suci dan menyucikan, lalu bangkainya pun halal untuk dikonsumsi. Nah, ini adalah hadis yang panjang sebetulnya. Hadis panjang sebagai jawaban dari pertanyaan seorang sahabat. Jadi sahabat tersebut pernah bertanya kepada Nabi. Kata beliau, ya Rasulullah, inna narkabul bahra wa nahmilu alai ma'ana al-qalila minal ma. Ya Rasulullah, kami berperahu, kami menunggangi kapal di lautan, dan kami hanya membawa sedikit dari air, mawa cai saeutik. Pain tawadhu nabihi atishna, kalau kami wudu dengan air tersebut maka kami akan kehausan. Dan kalau misalkan tadi dipakai wudu eta cai, maka bakal haus. Kan air laut itu tidak bisa untuk diminum. Bukan tidak bisa, tidak baik. Kalau diminum bukan seger anu aya, malah tambah haus kan gitu. Itu air laut. Sehingga air yang cocok untuk diminum adalah air tawar gitu. Ya. Kata sahabat tadi, kalau kami wudu dengan air yang sedikit tadi, maka kami akan kehausan. Apakah boleh kami berwudu dengan air laut? Nah, lalu jawaban Nabi apa? Huwa tahuru ma'uhu al-hillu maitatuhu. Air laut itu suci dan menyucikan, lalu bangkainya pun adalah halal untuk dikonsumsi. Nah, dari hadis ini menjadi dalil bahwasanya air laut boleh dijadikan untuk bersuci, baik itu mandi, wudu atau menghilangkan
najis. Sebagaimana kemarin, di antara air mutlak adalah air yang bersumber dari laut. Apa dalilnya? Ya ini hadis Nabi, wa tahuru ma'uhu al-hillu maitatuhu. Air laut itu suci dan menyucikan, lalu bangkai hewannya pun halal. Ini juga menjadi dalil tentang kehalalan hewan laut. Ya, kehalalan hewan laut. Hewan yang mana? Hewan yang mana saja yang tinggal di laut. Ya, yang tinggal di laut. Bahkan kata Imam Syafi'i, halal semua hewan yang ada di laut, bahkan khinzirihi, babi laut, mun aya babi laut. Ya. Wa kalbihi, anjing laut. Ya. Wa su'banihi, dan ular laut, orai laut, anjing laut, babi laut, suganya celeng laut, mun di laut ya mah. Maka eta halal untuk dikonsumsi. Nah, itu adalah hadis yang pertama yang berisikan tentang apa tadi? Air laut itu suci dan menyucikan, bangkai hewannya pun halal untuk dikonsumsi. Hadis ini diriwayatkan oleh 4 imam. Yang pertama adalah Imam apa aja? Imam Tirmidzi, Abi Daud, Imam An-Nasai, dan Ibnu Majah. Lalu juga diriwayatkan oleh Ibnu Abi Syaibah dan disahihkan oleh Ibnu Khuzaimah dan Imam Tirmidzi, lalu diriwayatkan pula oleh Imam Malik, Imam Syafi'i, dan Imam Ahmad bin Hanbal. Hadis nomor 2. Wan Abi Sa'id Al-Khudri, dari Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu. Wa an Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu, dan dari Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu. Qala, beliau berkata, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Qala, bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Innal ma'a, sesungguhnya air. Innal ma'a, sesungguhnya air. Tahurun, ia suci dan menyucikan. Tahurun, ia suci dan menyucikan. La yunajjisuhu, tidak menjadikannya najis. La yunajjisuhu, tidak menjadikannya najis, tidak menjadikannya najis. Syai'un, apapun. Syai'un, apapun. Akhrajahu, mengeluarkannya as-salah satu imam yang 3. Siapa aja imam yang 3 itu? Ya, yang pertama adalah imam yang 3, Abu Daud, Tirmidzi, dan Imam Nasai. Wasohahahu, dan menyahihkannya Ahmadu, Imam Ahmad. Wasohahahu, dan menyahihkannya Ahmadu, Imam Ahmad. Ditulis tadi, lamun sab'ah saha, sittah saha, khomsah saha, arba'ah saha, salasah saha. Sehingga orang ketika menyebutkan akhrajahu arba'ah atau salasah teh langsung paham siapa yang meriwayatkannya. Baik, hadis yang kedua dari Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu. Kata beliau, Rasulullah SAW bersabda. Apa kata Nabi? Innal ma'a tahurun la yunajjisuhu syai'un. Sesungguhnya air itu suci dan menyucikan, dan tidak membuatnya najis apapun itu. Artinya, jika air tersebut air dua kulah maksudnya. Karena alif lam di sana, alif lam yang terdapat dalam al-ma'a katanya menunjukkan lil kamal. Sehingga fayustafadu minhu annahu al-ma'ul kasir. Jadi yang dimaksud dengan air di sana itu adalah air banyak. Innal ma'a maksudnya bukan air secara keseluruhan, akan tetapi air yang hanya air yang banyak saja. Ya, innal ma'a di sana maksudnya air yang banyak, bukan air secara keseluruhan. Karena air itu kalau secara keseluruhan dibagi dua dari segi ukuran, ada air yang sedikit, ada air yang banyak. Nah, yang dimaksud dengan innal ma'a di sini adalah air yang ukurannya banyak. Kemarin berapa air ukuran banyak itu? Air yang ukurannya 2 kullah atau lebih, alias 217 literan. Itu disebut dengan air banyak. Nah, air banyak ini suci dan menyucikan dan tidak bisa menjadikannya najis apapun itu. Ya. Lalu hadis ini nanti ditaksis keumumannya dengan hadis selanjutnya. Yalah, bahasa taksis mah dina bab usul fikih.
sugan mun aya waktu, aya kesempatan, aya umur ngaji ilmu usul fikih. Orang karek fikih nah ke aya usul fikih. Nah, hadis ieu ditaksis dengan hadis selanjutnya. Wan Abi Umamah al-Bahili, dan dari Abi Umamah al-Bahili. An Abi Umamah al-Bahili, dari Abi Umamah al-Bahili, qala beliau berkata, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, innal ma'a, sesungguhnya air, la yunajjisuhu, tidak menjadikannya najis, la yunajjisuhu, tidak menjadikannya najis, syai'un, apapun, illa ma, kecuali perkara, golaba, yang mengalahkan, illa ma, kecuali perkara, golaba, yang mengalahkan, ala rihihi, atas aromanya, illa ma, kecuali perkara, golaba, yang mengalahkan, ala rihihi, atas aromanya, wa ta'mihi, dan rasanya, walau mihi, dan warnanya. Akhrajahu, mengeluarkannya atau meriwayatkannya boleh. Akhrajahu, mengeluarkannya Ibnu Majah, wa dha'afahu, dan menzoifkannya Abu Hatim, Imam Abu Hatim. Walil Baihaqi, dan menurut Imam Al-Baihaqi, walil Baihaqi, dan menurut Imam Al-Baihaqi, al-ma'u tohurun, al-ma'u, adapun air, tohurun, ia suci dan menyucikan. Tohurun, ia suci dan menyucikan, illa in taghayyara, kecuali jika berubah, illa in taghayyara, kecuali jika berubah, rihuhu, aromanya, au ta'mu, atau rasanya, au launuhu, atau aromanya, binajasatin, dengan najis, binajasatin, dengan najis, tahdusu, yang ia datang, fihi, ke dalamnya, tahdusu, yang ia datang, fihi, ke dalamnya. Hadis yang ketiga sekaligus mentaksis dari keumuman hadis sebelumnya, bahwasanya air itu suci dan menyucikan, tidak ada yang menajiskannya apapun. Nah, hadis yang kedua dari Abi Umamah al-Bahili, beliau berkata, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, sesungguhnya air itu tidak menjadikannya najis apapun, apapun tidak menjadikan air menjadi najis, kecuali jika berubah aromanya, rasanya, dan warnanya. Nah, berarti diambillah kesimpulan bahwasanya air yang banyak itu tadi kan tidak najis. Nah, umum dah ditahsis deui, air banyak juga bisa menjadi najis kalau mengalami perubahan sifat air, baik itu perubahan warnanya, aromanya, atau rasanya. Nah, air banyak selama tidak mengalami perubahan ketika terkena najis, maka tetap dalam status kesuciannya. Nah, gitu kan? Jadi hasilnya air itu ada dua bagian, satu air sedikit, dua air banyak. Air sedikit jika terkena najis otomatis menjadi najis meskipun tidak mengalami perubahan sifat, mau itu rasa, aroma, atau warna. Air banyak ini jika terkena najis bisa najis, bisa tidak. Najis jika mengalami salah satu perubahan sifat, tidak najis jika tidak mengalami perubahan sifat. Itu air sedikit dan air banyak. Wa an Abdullah bin Umar, dan dari Abdullah bin Umar. Wa an Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu, dan dari Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma. Wa an Abdullah bin Umar, dan dari Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma, qala, beliau berkata, qala, bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, eta mantos kahardinya maknana tegal didolokatan deui. Idza kana, di mana-mana aya, idza kana, apabila ada, idza kana, apabila ada, al-ma'u, air, kullataini, dua kullah, al-ma'u, air, kullataini, dua kullah, lam yahmil, maka tidak mengandung, lam yahmil, maka ia tidak mengandung, al-khobasa, kotoran, al-khobasa, kotoran. Wa fi labdin, dan dalam satu lafaz, lam yanjus, tidak najis, lam yanjus, tidak najis. Akhrajahu, mengeluarkannya al-arba'atu, imam yang empat, Tirmidzi,
Ibnu Majah, Nasai, ya, dan wasohahu dan menyahihkannya Ibnu Khuzaimah dan Imam Ibnu Khuzaimah, wal Hakimi dan Hakim, wa Ibnu Hibban dan Ibnu Hibban. Hadis yang keempat ini masih membahas tentang air, ya. Air jika mencapai ukuran 2 kullah maka dia tidak mengandung najis, artinya tidak menjadi najis. Ya, sebagaimana tadi, kecuali jika air 2 kullah tersebut terkena najis, lalu najis tersebut merubah salah satu dari sifat air, maka otomatis air tersebut menjadi najis. Kalau tidak berubah, maka air tetap dalam kondisi awalnya, yaitu tohur, suci dan menyucikan. Nomor 5, Wa'an Abi Hurairah, dan dari Abi Hurairah radhiyallahu anhu, radhiyallahu anhu, qala, beliau berkata, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, qala bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la yaktasilu, janganlah mandi ahadukum, salah seorang dari kalian, la yaktasilu, janganlah mandi ahadukum, salah seorang dari kalian, fil ma'i, dalam air, ad-daimi, yang menggenang, fil ma'i, dalam air, ad-daimi, yang menggenang, wa huwa, sedangkan ia junubun junub, akhrajahu, mengeluarkannya Muslimun, Imam Muslim, walil Bukhari, dan bagi Imam Bukhari, la yabulanna, janganlah kencing, ahadukum, salah seorang dari kalian. La yabulana, sungguh janganlah kencing, ayat nun taukid. La yabulana, sungguh janganlah kencing, ahadukum, salah seorang dari kalian, fil ma'i, dalam air, ada imi, yang menggenang, alladzi la yajri, yang tidak mengalir, summa yaktasilu, lalu mandi, fihi, di dalamnya, wali Muslimin, dan bagi Imam Muslim, minhu, dengan lafaz minhu, jadi lain yaktasilu fihi, tapi yaktasilu minhu. Wali Abi Dawud, dan bagi Abi Dawud, wala yaktasilu fihi mina janabah, lafaznya gitu, wala yaktasilu fihi mina janabah, wala yaktasilu, dan jangan mandi fihi, di dalamnya, mina jinabah, dari junub. Hadis yang kelima dari Abi Hurairah radhiyallahu anhu, beliau berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, salah seorang dari kalian janganlah mandi, ya, di air yang menggenang sedangkan ia dalam keadaan junub, ya. Nah, yang dimaksud dengan ma'i ad-daimi di sini adalah kondisinya jika air tersebut air yang sedikit. Adapun di air yang banyak, kalau dia menggenang sekalipun, maka tidak berlaku larangan tersebut. Jadi larangan tersebut hanya berlaku untuk kasus mandi yang di airnya air sedikit. Kalau kita mandi junub, jadi lain airna anu dibanjurkan, tapi orang anu asup karena tempat cai ada temenna, sabab caina cai saeutik kudu ngadatangan, lain di datangan, sehingga lamun di datangan teu sah mandina, dan itu tidak boleh. Nah, larangan dalam hadis tadi adalah larangan lil karohah, katanya. Larangan hukumnya makruh, bukan haram, bukan. Kenapa mandi dalam air sedikit sedangkan kita sedang junub itu dilarang? Karena akan menjadikan air menjadi mustakmal. Lamun cai mustakmal, ya mau bisa dipakai untuk bersuci. Tidak apa, misalkan naik mandi junub. Nah, junub itu apa? Junub itu penyebabnya dua. Kahiji setelah berhubungan badan, kedua keluar sperma, itu junub namanya. Nah, lamun mandi dina air nu saeutik, ya,
atau wudu lah sami kasusna, maka air nu saeutik itu mendatangi bukan didatangan. Atau selamun si dapat boga junub mun naik mandi lain ngaguyangan bakna lain tapi caina disiukan. Lamun bakna anu isina cai saeutik diguyangan lain hadas anu leungit malah eta jadi malah jadi cai anu mustakmal sah mandina cukup. Sehingga ini bak mandi bathtub namanya anu biasa aya di hotel-hotel besi mana pernah ulin ke hotel yang aya bathtub. Eta lamun caina kurang tina 2 kula, lamun mandi maneh bari goyang dirina teu cukup. Tina ngaleungitkeun hadas. Naon sabab caina saeutik. Da cai saeutik bisa soteh dipake menghilangkan najis, menghilangkan hadas. Lamun caina datang karena tubuh hartosna dibanjurkeun. Lamun dikobok, lamun diteuleman teu cukup mandinya. Termasuk nyuci najis. Nyuci najis ge sami. Lamun maneh ngumah ngumah najis, maka lamun caina anu saeutik, maka caina teh ngadatangan najis. Najisna anu dibanjur. Lamun caina loba bebas ya mah naik disiukan atau naik dikuyah ke sugan kana bolong mah teu jadi masalah. Sehingga aya sedikit permasalahan kasus anu laku di masyarakat khususnya ibu-ibu adalah lamun nyuci ya dina mesin cuci. Nyuci dina mesin cuci teh pertama kan di heula naon diasupkeun kana naon namina teh kana tempat pembilas. Hijikeun nya aya calana, aya sajadah, aya baju ke salat, aya cangkul, aya kutang, wah kabeh dihijikeun. Calanana paompolan dihijikeun dihijikeun. Setelahna itu ya eta naon si baju eta teh anu tos diperat ieuna diasupkeun kana wadah besar ember besar anu kurang dina 2 kula dikuyahkeun gitu kuyahkeun. Lalu tempat yang kedua isinya air yang sudah dimasuki pewangi asupkeun. Terus kira-kira nyucina menghilangkan najis atau tidak? Tidak. Ya henteu. Lain malah ngaleungikeun najis tapi malah menyebarluaskan najis ke pakaian anu lain. Dipakai salat misalkan baju nade ku si dapa, berarti baju disusuk sah ke salatnya. Henteu sah. Seperti itu. Sehingga kalau kasusnya demikian, ibu-ibu lamun naik nyuci, ya, silakan pakai mesin cuci. Akan tetapi harus ada air yang dialiri ke pakaian tadi. Kenapa? Karena airnya sedikit, itu harus mendatangi najis. Ya, setelahnya diangkat di mesin cuci, lalu dialiri oleh air diperas. Meski itu boleh asupkan karena karena najisnya sudah hilang dengan air yang dialirikan. Itu ada kejadian yang demikian. Sehingga ganti jangan demikian. Akhirnya ya sekarang sudah berubah. Nah, itu adalah pentingnya memahami tentang air yang sedikit dan air yang banyak dan memahami tentang najis. Kayak ibu-ibu tak kalian nih yang jadi ibu-ibu atau yang nyuci, awas perhatikan tata cara nyucinya. Jangan sampai nyuci tujuannya untuk menyucikan pakaian, malah tidak suci pakaiannya. Dipakai sholat oleh suami kalian, akhirnya sholatnya tidak sah karena pakaian yang dipakai najis, tidak suci. Karena kan salah satu syarat sholat adalah pakaiannya harus suci. Akhirnya pakaian najis, benar najis dan nyucina henteu leres, henteu bener. Kenapa tidak benar? Karena tidak memahami konsep air sedikit dan konsep air banyak dan tidak memahami konsep najis. Itu pentingnya ngaji tentang bab itu. Baik laki-laki ataupun perempuan. Allahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Yaqulu
Sulaimanu wal Jamzuri. Alhamdulillahi musalliyan ala Muhammadin wa alihi wa man tala. Wa ba'du hadzal nazmu lil muridi fin nunni wa tanwini wal mududi samaitu bi tuhfatil alfali asyaitan mayyidil kamali. Arju bihi ayat fa'atul laba wal ajra wal qabula wa sawaba linunini nasbun walitanwini arba'u ahkamin fakhuz tamini. Fal awalul idharu qoblal arufi lil halki situr roti fasfaltar bihamsuha unsumma ainuha umumalatani summa gainuha'u wasani idghamu bisitatin atas biar maluna indahum qad sabatat lakinna kismani kismu yudgoma fihi bigunatin biyamnu ulima illa idza kana bi kalmatin falatun kim kadunya summa sinwani talawasani idghamun bi ghairi gunna filami warasi summa karirona. Bismillahirrahmanirrahim. Kita lanjutkan ngalogat terakhir ya, kita hatamkan adalah tentang aqsamul madil lazim, pembagian mad lazim. Aqsamul lazimin aqsamul lazimin ari pirang-pirang pembagian mad lazim. Aqsamul lazimin ari pembagian pirang-pirang mad lazim. Ari pirang-pirang pembagian mad lazim. Aqsamul lazimin ari pirang-pirang pembagian mad lazim. Ladaihim mungguh ulama qiraat. Ladaihim mungguh ulama qiraat arba'ah eta opat. Arba'ah eta opat. Watilka sareng ari itu kilmiyun eta kilmi kalimah wa harfiyun sareng harfi ma'ah sartana itu harfi wa harfiyun sareng harfi ma'ah sartana itu harfi. Kilahuma ari duanana kilmi sareng harfi. Kilahuma ari duanana kilmi sareng harfi eta mukhaffafun diringankeun ditakhfif teh tanpa tasdid. Mukhaffafun diringankeun, musaqqalun diberatkeun. Musaqqal mah make syiddah. Musaqqalun diberatkeun. Fahadhihi maka ari ieu eta arba'atun opat. Fahadhihi maka ari ieu eta arba'atun opat. Tafassal maka rinci ku anjeun. Tafassal maka rinci ku anjeun. Fa'in maka lamun kumpul, fa'in maka lamun kumpul bikil matin dina hiji kalimat. Bikil matin dina hiji kalimat naon sukunun sukun. Ijtama tegasna kumpul itu sukun. Ijtama tegasna kumpul itu sukun ma'a harfi maddin sarta huruf mad. Lamun dina hiji kalimah teh kumpul sukun jeung huruf mad. Fahuwa maka ari itu kalimah eta kilmiyun. Fahuwa maka ari itu mad eta ari fahuwa maka ari itu mad eta kilmiyun. Mad kilmi, mad lazim kilmi. Waqa'atu miba itu kilmi. Waqa'atu miba itu kilmi. Au fi sulasil hurufi atau dina anu tilu hurufna.
au fi sulasil hurufi atau dina anu bangsa tilu hurufna atau dina nu bangsa tilu hurufna wujida dipanggihan duanana maksud duanana teh nyaeta mad sareng sukun huruf mad sareng sukun wal madu sareng huruf mad wastuhu eta di tengahna huruf mad teh di tengahna faharfiyun maka mad lazim harfi faharfiyun maka mad lazim harfi bada jelas itu harfi bada jelas itu harfi kilahuma ari duanana kilmi sareng harfi kilahuma ari duanana kilmi sareng harfi lazim kilmi sareng lazim harfi eta mutsaqalun anu diberatkeun in udgima lamun diidghamkeun duanana in udgima lamun diidghamkeun duanana mukhaffafun diri eta diringankeun mukhaffafun eta diringankeun kulun setiap sahiji idza lam yudghama di mana-mana henteu diidghamkeun itu duanana idza lam yudghama di mana-mana henteu diidghamkeun itu duanana wal lazimul harfiyu ari mad lazim harfi wal lazimul harfiyu ari mad lazim harfi eta awala suwari di mimiti pirang-pirang surat awala suwari di mimiti pirang-pirang surat naon wujuduhu ayana itu lazim naon wujud ari eta ayana itu lazim harfi wal lazimul harfi sareng ari mad lazim harfi awala suwari dina mimiti surat eta wujuduhu ayana itu lazim harfi eta hobana wa bisamanin sareng dina dalapan in hasoro narima karingges itu lazim harfi wa bisamanin sareng dina dalapan in hasoro narima karingges itu lazim harfi yajma'uha ngumpulkeun kana itu dalapan yajma'uha ngumpulkeun kana itu dalapan naon hurufu kam asalna kos huruf kam asalna kos jadi huruf mad lazim harfi teh posisina aya di mimiti surat sareng dikumpulkeun dina lapad kam asalna kos aya dalapan hiji kaf dua mim tilu ain opat sin lima lam genap nun 7 qaf 8 shad wa ainu du wajhai wa ainu sareng ari ain du wajhaini eta nu ngabogaan dua wajah wa ainu sareng ain eta du wajhaini anu ngabogaan dua wajah adapun ain eta ngabogaan dua wajah maksud dua wajah teh menang dibaca mad menang dibaca tawassut dibaca panjang na 6 harokat atau pertengahan watulu sareng ari panjang eta akhosu leuwih khusus nah adapun 6 harokat eta anu leuwih unggul jadi ain mah anu masyhurna sami dibaca 6 harokat wadaka sareng ari itu aidon deui wama sareng perkara siwal harfisani salian huruf kedua wama sareng ari perkara siwal harfisani salian huruf kedua la alif lain alif pamaduhu maka ari panjangna itu alif eta mad dan tabi'ian mad tabi'i ulif adapun huruf anu kadua ari alif salian alif ari alif mah dibaca nama tabi'i saudara mad tabi'i 2 harokat jadi mad ari alif mah lamun ieu ngan 2 harokat wadaka sareng ari ieu ari itu aidon deui fi fawatihi suwar dina pembukaan surat bila bihayyin tohirin dina lafaz hayyin tohirin kodin hasor narima karingkes itu yang tadi wa yajma'u sareng kumpul
Al-Fawatihal al-arba kana pembuka surat anu 14. Al-Fawatiha al-arba asyara kana pembuka surat anu 14. Naon sil Suhairon man koto akadas syahar. Lapad sil Suhairon man koto akadas syahar. Sil Suhairon man koto akadas syahar. Eta adalah huruf-huruf anu dijadikan sebagai pembuka surat-surat Al-Qur'an. Tos, ayeuna urang ngabahas tentang mad lazim. Nah, mad lazim teh kabagi kana opat. Secara umum, sadaya mad lazim eta panjangna teh genep harokat. Nah, mad lazim teh kabagi kana opat. Ya. Kahiji aya mad lazim kilmi mukhaffaf. Nu kadua mad lazim kilmi mustaqal. Nu katilu mad lazim harfi mukhaffaf. Nu kaopat mad lazim harfi mustaqal. Ya, jadi mad lazim teh kahiji mad lazim kilmi mukhaffaf, mad lazim kilmi mustaqal, mad lazim harfi mukhaffaf, mad lazim harfi mustaqal. Tah, lamun misalkan kumpul antara sukun sareng mad ya dina hiji kalimat ya, atau dina tilu huruf anu di tengah-tengah nanti adalah huruf mad ya, maka eta teh disebut dengan mad lazim harfi. Mad lazim harfi. Contohna kumaha? Contohna misalkan shad, ha, mim, nun. Nah, anu mad lazim harfi atau mad lazim kilmi lamun diidghamkeun maka mustaqal, lamun teu diidghamkeun maka dibacana teh takhfif atau mukhaffaf. Nya anu mustaqal contohna alif lam mim. Eta nu mustaqal. Diidghamkeun anu mukhaffaf shad, qaf, kaf, ha, ya, ain, shad. Eta anu mukhaffaf. Nah, mad lazim harfi umumna aya dina permulaan surat. Jumlahna aya 8. Dikumpulkeun di labat kam asal nafas. Kaf, mim, ain, sin, lam, nun, qaf, shad. Kaf, misalkan kaf, kaf, ha, ya, ain, shad. Nah, sadayana dibaca panjang kecuali ain. Ain mah cenah pertengahan bacaanna. Menurut ulama ahli qiraat. Eta adalah toslah mad lazim mad lazim ini kabagi opat. Mad lazim kilmi mukhaffaf, mad lazim kilmi musaqqa, mad lazim harfi mukhaffaf, mad lazim harfi musaqqa. Wa tamma sareng tamat sareng sampurna. Wa tamma sareng sampurna naun dan nazamu ieu nazam bihamdillahi kalawan muji ka Allah. Ala tamamihi kana sampurnana nazam. Ala tamamihi kana sampurnana nazam. Bila tanahi kalawan tanpa batasan. Summa salatu tuluy aris rahmat wassalamu sareng kasalamatan abadan salamina. Abadan salamina ala khitamil anbiya ka penutup tirang-tirang nabi. Ahmada tegasna Nabi Ahmad. Ahmada tegasna Nabi Muhammad. Wal ali sareng keluargana wa sahbi sareng sahabatna wa kulli tabi'in sareng sakabeh anu mengikuti. Wa kulli tabi'in sareng sakabeh anu mengikuti, wa kulli qari'in sareng sakabeh anu maca, wa kulli sami'in sareng sakabeh anu ngadangu. Tos tamat ieu nazam kalawan muji ka Allah. Kalawan muji ka Allah. Lalu salawat salam salamina semoga tercurah ka Nabi panungtung nyata Nabi Muhammad, juga keluargana, sahabat, semua pengikutna jeung kabeh anu maca, kabeh anu ngadangu. Abiyatuhu ari baitna
Nadun bada eta 60 hiji. Nadun bada eta 60 hiji. Lidin nuha bikin jalma anu berakal. Lidin nuha bikin jalma anu berakal. Nah, nadun bada teh jumlah nate adalah tadi 61 berdasarkan hisab jumal kabir. Nadun bada. Tarikhuhu ari tarikhna ieu nazom. Tarikhuhu ari tarikhna ieu nazom eta busyra liman yutskinuha. Eta busyra liman yutskinuha. Busyra liman yutskinuha teh adalah tahun 1178. 1178 Hijriah. 1178 ada busyra liman yutskinuha. Alhamdulillah satam ieu nazoman tentang tajwid mudah-mudahan bisa diaplikasikannya karena penting orang ngaji Al-Qur'an dibarengan kalawan ilmu tajwid. Wal akhdhu bit tajwidi hatmun lazimun man lam yujawwidil Qur'ana asimun. Ngaji maka tajwid sesuatu anu wajib sehingga lamun ngaji tanpa tajwid maka dosa anu aya. Kita mudah-mudahan orang bisa ngamalkeun karena isi tajwid sareng bener dina bacaan Quran. Ila hari Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ala Syekh Sulaiman Al-Jamsuri. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal siratal ladzina an'amta 'alaihim bin fana bima lam tana rabbi alimna alladhi yanfa'una rabbi fatina wa faqi ahlana wa qarabati wa nafili bina tawasalna bita'alumin tawasalna bita'limin anta zufrana wasi'an wa anta zufran amanan bitawasul kupangaosana bitawasul kupanguru